السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لله ومصليا ومسلما على رسول الله. سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله. ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Hadirin yang hormat, Sahibul Hajat Bapak Dede kali Ibu Neneng, ugia paranjang yuswana dalam keberkahan. Anu dipun hormat para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan, sarang sadayana mustami'in wal mustami'at. Hormatun pribados, semoga semuanya terhormat di sisi Allah Ta'ala. Abdi heula sakali ke sadayana ngir. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Thank you.
Sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa tidak terlalu banyak laki-laki tapi lebih semangat 175. Ayo sama-sama sallallahu wa sallam ala nabi Oh,
mawadah yang sakinah, mawadah warahmah, silir gerukun, silir kadudum, silir kanya berkah solawat. Amalan-amalan Rajab dua pakaian kamu penganten masalah bab pernikahan maka orang tina bab Rajab ulah singkat padan Bu Neneng Adede hatur nuhun tos ngulang pribados tebih-tebih di Cipedung Jatisari Kota Waringin Soreang kadieu. Jadi we Pak Haji tiasa kadieu ka kampung Sindang Taman. Namayanya kadieu nya. Namaya. Nuhun Pak Dede. Nuhun Bu Neneng sing dicatet kasayan saya sebagai amal soleh. Amin. Mangga urang nyaritakeun bab Rajab. Ari Rajab teh eta hurufna tilu ro jim ba sabar ro
balikkeun ba nah hanya di ba jim ro jim ba ro na teh maknana adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ro na teh jimna Jibril alaihi salam bana buruk. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan panggilan Allah Isra Mi'raj didampingi oleh jenderalnya malaikat yaitu malaikat Jibril alaihi salam memakai kendaraan super hebat super cepat namina buruk disingkat rojab. Oke. Pas aja tong milu culang cileung keun we tamay nu ngatur sama. Dina kitab Al-Ghunya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu ta'ala nafsiran rojab teh rohna rahmatullahi kasih sayang Allah rahmat Allah jimna judullahi kalomanan Allah kemudahan Allah nanti ba birrullahi kebaikan Allah. Jadi Rajab itu bulan yang penuh dengan rahmat Allah, kalomanan Allah, kemudahan Allah, sarang kebaikan-kebaikan dari Allah. Hebat tidak? Hebat. Istimewa tidak? Istimewa. Oke, Rajab tadi disebut Al-Asab. Tinggalkan dia. Halo. Sumber atanapi usulna kebaikan derasnya, derasnya kebaikan-kebaikan. Bahkan disebut oge Rajab teh bulan tuli. Naon sababna tidak terdengar suara-suara pedang yang perang. Teh pertikaian, teh aya perkelahian, teh peperangan, bega disebut tuli itu kadengena naon. Hebat tidak? Hebat. Maka ieu Rajab kurang kedah dimulyakeun. Saur peristiwa penting di antawisna nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti Sayyid Abdullah masuk ka Siti Aminah. Nah, itu mulai masuk nate malam 10 Rajab. Matak malam 10 Rajab salah satu malam yang kalau berdoa doanya tidak akan ditolak oleh Allah. Doa anu cepat ijabahnya di antawisna sanes malam hiji Rajab wae termasuk malam 10 Rajab. Kami hamil ya, Siti Aminah mulai 10 Rajab. Teras lahir 12 mulut, cik hitung sabara bulan. Tebarang Rajab, mulai Rajab ya. Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqa'idah, Zulhijjah, Muharram, Safar, mulut berarti 8 bulan. 10 Rajab, 12 mulut. Jadi kurang lebih 8 bulan. Mai rata-rata awewe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamilna teh rata-rata 8 bulan. Da Siti Aminah oge ngabobotkeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kurang lebih 9 bulan. Imam yang mutan ya. Satu hari hamil 1000 dosa diampuni. 1000 kebaikan dituliskan Allah. 1000 derajat diangkat. Sapoe tane? Kalau 1 bulan 30.000 kebaikan.
30.000 dosa diampuni. Kali 9 bulan 270.000 dosa diampuni. 270.000 kebaikan dituliskan. Tak bagja awewe anu loba budak. Tak lu ngerti mah. Loba budak teh. Abdi pamajikan Allah nu di kabeh. Kabeh keuneh ku urang. Alhamdulillah. Tuh. Uya simpangnya putrana leuwih ti 40. Alus tah teh ceuk agama. Bagja. Bade naon? Teraskan, walar teraskan, jeng rek naon gawe atau apa yang mana? Ningrene, sok gawe naon? Kurang lelaki dah masing awak jenggung badak, terbisa rene? Nya, aje mending naon? Ningrene, dosa obang dihampura, kalusan dituliskan darajat tinggi di sisi Allah. Tapi kalau orang keluar, horajat. Min dunubiha keluar tina dosa-dosa jika manehna baula dilahirkan ku inungna dina kalbah bersih tu boga dosa lamun mawat ku gah ngelahirkan syahidah lanjeng muan ditanya ku mengkar nakir tentang manrobuka disebut nate bebas tina fitnah kubur. Fitnah kubur eta pertanyaan malaikat mengkar nakir dan upupus ku gah ngelahirkan mengua ayah eta. Bahkan jasad nage muakena kubilatung di jero kuburna. Tak dilakukan sing manaot budak najur. Hana apa iya iya naon so? Apa mulia naon gitu teh? Alim, alim keke. Tak nai dilakukannya kupadi cepat hamil. Terus mulai kan ngadonan manggilnya. Tanya sehingga ingat punya omongan sok jadi lem di rumah tangga jadi lebih rawas ya serasa kurang sempurna rumah tangga namun jangan mudah ini aku nanti jangan empat kalinya pemikiran gimana rajam pemikiran enam bulan rajab. Muliakeun supaya ke urang dimuliakeun ku Gusti Allah. Ngahina bulan rajab bakal dihina ku Gusti Allah. Terus dihina ku Allah digebruskeun ka neraka. Tak muliakeun urang. Cara ngamuliakeunana adalah ku midamel macem-macem warna-warni amal soleh. Nah, ulama meningakkan kahiji amal saya di neraja teh puasa. Amal hiji teh. Dan cena? Puasa. Ayo na beredar. Dina WA, ayah share. Ya, anu ngabid'ahkan puasa rajab. Share tentang anu nyebutkan hadis rajab itu puasa rajab itu palsu dan tidak ada anjuran maka ku Pak Haji dijelaskan hiji we dina kitab Fathul Muin karangan Imam Zainuddin Al-Maribari radhiyallahu taala anhu aya bahasa kieu sapara afdhalus syuhuri lisawmi ba'da ramadhana al ashhurul hurum afdhalus syuhuri cicing los tadi akhirnya hampir ngerangkeun itu nyamuk mungkin
Afdolus syuhuri, ari pang utama-utamana, pang unggulna, sapirang-pirang bulan, lisaumi bikin dipake puasa, ba'da Ramadona saat tos puasa Ramadan. Al ashhurul hurum eta sapirang-pirang bulan anu dimulyakeun ku Gusti Allah. Salah satu bulan anu dimulyakeun ku Allah teh bulan Rajab. Nah, jadi pang afdol afdolna bulan diange saum saat tos saum Ramadan adalah bulan-bulan yang dimuliakan Allah, yaitu Muharram, Rajab, Zulhijjah, Zulqaidah. Bahkan yang patul bina itu mahan Syaban kalimanan teh. Kartos berarti lo mencece kakang puasa Rajab bagus, puasa nu abdol saatos puasa Ramadan. Kartos jelas ente. Matak lamun ayah nunga bin'ah kentong di daya nages tibahula. Nunyebutkan bin'ah karena puasa Rajab nages tibahula. Jangan dihiraukan. Barang. Jangan dihiraukan. Jangan dihiraukan. Ges urama puasa. Puasa. Pekwe tamah tekudusa bulan. Camplong lah itu mampu. Rek tilu poe awal. Rek ditambahan jeung tilu poe pertengahan. Rek ditambahan jeung tilu poe akhir. Tiluanana dipigawe sae. Atawa rek Kamis Jumat Sabtu. Jumat Kamis cuma satu awal, rek tengah, rek akhir mangateh teh. Atau angkewe ari manok beberumna tanggal 27 Rajab teman nok beberumna hari hak Kanjeng Nabi Mi'raj. Pek eta geus nanaon. Nu penting kudu ngalaman sapoe mah. Peperiheun cara ulama, ulama mah seueur nu puasa Rajab. Jadi teruskeun nepi ka Ramadan. 3 bulan berturut-turut teka selang teu bohong. Tanu kitu mah ke di akhirat teteh moal dibere haus jeung lapar. Dijigeun ngariung sarombongan jeung para nabi. Pade kitu. Saya percaya. Tadi ge ngariung cai. Tah, Pak Haji Apip cuma awewe sok ayah head kumaha cuma teniat puasa Rajab niat nate ngodoan we heeh da memang kuruna kitu boga kodoanan mah tong waka puasa Rajab kodoan heula hutang bayar ngodoan teh hukumna wajib puasa Rajab hukumna sunah heulakeun heula nu wajib. Ya tinggal ni kan dia. Contoh turukan. Nusunat jeng nusunat. Nusunat jeng nusunat. Kengeng dihijikan. Kengeng dihijikan. Nusunat jeng nuwajib. Nusunat jeng nuwajib. Tekengeng dihijikan. Tekengeng dihijikan. Itu nafikih mah. Contoh mandina sholat. Isuk-isuk. Jam 8. Hayang sholat duha, hayang sholat taubat, hayang sholat hajat, oge hayang sholat istihoroh, dan ada sesuatu ingin menentukan pilihan. Ece tekiwe akan tekiwe sholat nate. Sejak abdi sholat taubat, sarang sholat duha, sarang sholat hajat,
sareng salat istikharah 2 rakaat karena Allah taala. Allahu akbar. Menang. Da eta mah nu opat kabrehanana ge sunah. Cek tadi nu sunat jeung nu sunat mah meunang dihijikeun. Tah salat kitu teh ngaranna salat borongan. Aku ngapung tertinggis nada ini cahaya keras ke wangi cece kakang buka setengah opat hayang sholat tobat hayang sholat tahajud hayang sholat istikharah ya jenuh lainnya darweh. Sejak abdi sholat tobat, sarang tahajud, sarang hajat, sarang istikharah. Karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. P. Menang. P. Menang. Ngarana sholat. Tapi lamun, anu sunat jeung wajib. Tekeni. Seperti kan memang subuh ayat qobliyah subuh. Ayat qobliyah subuh teh ranking kahiji salat paling terbaik salat qobliyah badiah. Moal aya nu ngalehkeun. Pang nomor hijina qobliyah subuh. Siapa orang yang paling kaya di alam dunia? Dialah yang bisa melaksanakan 2 rakaat sebelum subuh. Itu orang paling kaya, lebih kaya daripada yang punya perusahaan rokok jarum coklat. Lebih kaya daripada yang punya perusahaan Indofood. Indofood saham nanti kurang lebih hampir 100 triliun. Unan-unan tah. Saham pun sah. Jelamang dari sholat kopiah. 2 rakaat. Tamarek di imah, memeh ke masjid. Pek, tenang. Dari sholat sunat, mah harus di mas, harus di imah. Munu wajib tah wajib harus diberjamaahkeun di masjid terutama ke lalaki. Nabi sering mengkobliah di bumi pas ke masjid langsung nuparduna sering gitu. Sebab imah teh ulah dijadikan seperti kuburan sepi teu dipake salat sunat, dipake salat sunat. Duha tadi bumi sae. Raske. Deur aja teh kieu disakan. Sejak abdi sholat qobliyah subuh, sarang sholat pardu subuh. Nah, etama tekenging. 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 Nah, ayah borongan. Terus kena tuh. Ayah ketengan. Ketengan makinya mun penting ya. Sejak abdi sholat tahajud 2 rakaat, Allahu Akbar, bisa. Sholat tobat, bisa. Sholat hajat, bisa. Sholat istikharah, bisa. Tak etama, ketengan. Ganyarana ageng mana? Apakah borongan? Apakah ketengan? Nya ketengan. Dan dina barang beli oge, ngeborong jeung ngeteng beda. Borongan melebih murah. Ketengan mah rada awis eceran mah. Leres henteu. Leres henteu. Lamun bengi ceuk Pak Haji mah ningali sikon. Lamun gugahna jam 3:30 deukeut ka subuh, meuning borongan. Salatna hiji keun tahajudna naon. Aye gugahna jam 2 mah tong make jeung borongan atuh jam 2 mah da panjang keneh waktuna ge. Tahajud, tahajud. Hajat. Mana tuh? Hajat. Salat tobat, salat tobat, misa. Termasuk syukuran ge meunang borongan. Kieu contoh ayeuna bulan naon? Rajab. Eceut teh hayang naon? Ngagungkeun bulan Rajab, hayang Rajaban memperingati Isra. Aye ingat budak nomor 2 umurna 7 tahun pas miladna teh Rajab lahirna teh. Si emak di tepang tahun pupus nanti haulna Rajab deh
eho aing baheula nikah teh rajab gitu neng nya rajab ah borongkeun mah cek protokol teh ngariung tah bikin acara syukuran ieu teh syukuran teh diniatan sejak rajaban sejak haul sejak milad pun anak sejak milad pernikahan kenging rek tadi rek eka derwe kenging ngarana borongan ningali situasi namun borongan gitu mah kondisi urang ekonomina keur tepati bener arah kita lah kerana seset kamu ayo nanya situasi ekonomi can bener temenin diborongkan weh tapi lamun ece akan kebenaran tanah nakasabat ku jalan boga duit 3 miliar kan ayahnya nu kenging 3 miliar ayah nu langkung 3 miliar ayah terus weh urang teh syukuran tah eta mah alus ketengan sabab duit nage keur miliaran haol kolot haol bisa milad pernikahan bisa milad si bungsu syukuran teh bisa atuh rajaban ge rajaban we bisa da ieu duit keur nyepang miliaran ari ekonomi keur kieu mah maning borongan we kitu nya kartos henteu termasuk dina puasa dina naon puasa ayeuna dina teu naon tahan anjing cece teh kieu kana di akang teh sareng teh sejak abdi puasa raja sareng puasa dinten Senin sunat karena Allah taala menang dan nusunat yang nusunat PT misalnya pas pertengahan bulan pan sunat kurang teh puasa pertengahan bulan teh aya bulan binti ya dari sejak eta deh menang nusunat yang nusunat tapi lamun nusunat yang wajib ulah jika ngodohan eh puasa Ramadan hungkul dan kusabab cicingna dina bulan Rajab otomatis ganjaran puasa Rajab nah kabagian dan ku sebab eta puasa teh poe Senin otomatis ganjaran puasa poe Senin ge kabagian dan kabaran eta teh Senin teh aya mulbit sami puasa eta ge urang kabagian kartos ngan lamun aya nu ngameunangkeun tak eta na naon da aya ulama nu ngameunangkeun ngahijikeun niat puasa pardu jeung puasa sunat aya dari pikir mah sok loba pendapat teu naon tongku silang bantuan tongku tongku sil kartas jadi hiji naon amalan Rajab teh sahur nah pun aki uya lon cibabat tamat wae dugi ka Ramadan mun kan cibabat mah bulan Rajab teh siga bulan Ramadan teu wantun perang tuang siang-siang di luar tuang sabab 99% sararau jaman buya Allah sadayana terus eta paruasa 40 poe aya nu muasaan hijbul khofi aya nu muasaan hijbun nasr aya nu muasaan yasin aya nu muasaan surat waqiah 40 poe puasana teh di tanggal hiji Rajab nepi ka tanggal 10 Syaban kata darawa aya lebaran mencit Roma, mencit Haya, mencit Entor, dan teman-temannya. Ajib tidak? Ajib tidak? Ketika Buya Allah nakilkan anak incu, tongaku bapak kain, tongaku incu kain, nutradaik puasa Rajab, nutradaik puasa Rajab, anak incu Roma. Anak incu doma lain ka ece, lain ka akang buya alon ka anak incuna saking ku kedah-kedahna
puasa raja. Tak mumpung rajab kene tahun harum macam tangtu umur nepi kana rajab di komo aina lomba nu maot ngadadak pada dia aina teh. Nah pupus mah bisa saja ibu-ibu ti payun salimul afif ti pengker. Itu bisa terjadi. Atau bapak-bapak ti pengker. Ya bisa, itu bisa terjadi. Bisa, leres ente. Mau mampang-mampang rajat, manfaatkan. Jangan berhenti sebar. Berbuat baik. Beramal soleh. Jutaan. Ahli kubur. Ingin balik lagi. Ke alam dunia. Ingin berbuat baik. Sebab kebaikan ente karasa ke sejuru kubur. Jutaan ahli kubur yang baik alam dunia yang ibadah. Terus tiap tuh ingin nabi teh. Ayo namanya anas yang gak sudah bisa. Beda alam. Tahu rami bere kene kesempatan ku Allah anugerah yang tidak terbatas ya napas kene lebar mampang hebat di hadapan Allah adalah ngelikadi orang yang beruntung adalah orang yang menyibukkan dirinya di alam dunia dengan kesibukan berbuat amal soleh. Ayeuna ceuk yeuh ngaji. Kata wangi Buya Simpang masih hadir deui kitu. Isuk aya rutinan deukeut masjid urang. Hadir. Isuk-isuk. Salat duha. Peuting tahajudna Qur'ana. Tapi waktu dipake ngobrol di teras bari ngalakutu. Oh waktu ya abis seueur keneh kakirangan dina ibadah. Halo. Oyong tenang? Iya. Tiis ceuli harang pano? Iya. Sering dibejakeun ku Pak Haji. Tong sok mikiran omongan batur. Tano sok musing ganti omongan batur. Maca status batur dina WA nya. Siga ka aing. Nyinyiran kain, nah maksudnya asup ke kamar dipikiran atut sare tengena dahar tengena tina naon mikiran omongan batu Pak Eta teh ting nyinyir ke orang cantang tuh sehanya perasaan kahungku sok untung di gubris mah omongan Eta teh lempeng woy orang mah mikiran omongan batu ngena hirup teh darata-rata sok garing pikiran, tengok nggak kata pikiran omongan batur, tengok nggak orang kata omongan tatangan, terngiang-ngiang mulai. Ya, ada etanya nggak mata riwuh pikiran. Tata tuh babari, tata yang gitu teh hese, butuh waktu yang tidak sebentar, butuh pengalaman hidup yang tidak sebentar. Kudu mineng. Ya ngabejaan panji kudu minang ngan apa dihina dicaci goreng-goreng we kudu minang angkela minang ni jadi cuek kuat muntuh minang mah moal kudu minang dihina kudu minang diomongkan goreng kudu minang dicaci kudu air mewa kudu minang gitu teh angkela ku sering-sering teh mah jadi kuat tangguh jadi diomong ku mah teh lampang wena geus biasa gitu. Yang lamun dipuji, karena jadi sombong dipuji. Sok jelema anu dipuji we gila pujian, gede hulu rata-rata. Tapi lamun urang dihina menjadi mikir. Oh berarti ulah kitu teh aing kuduna memperbaiki diri. Dendam, balas dendam yang terbaik adalah dengan memperbaiki diri dan berbuat baik kepada orang anu benci ka urang. Itu dendam terbaik. Lain dendam teh ini kajam pangkulon. Oh,
panas ya. Namun panci can asup kana boona. Aing siapa eureun dudukkeun. Itu balas dendam yang tidak baik menurut agama. Hartos. Komo jadi ajengan, jadi ustad. Pasti aya nu ngomongkeun goreng teh ustad mah. Tadi ustad mah kudu siap dihina, kudu siap dicaci. Kudu siap diomongkeun goreng, difitnah, disebut bodoh. Kudu ustad. Kudu siap. Ari ajengan teh ulama teh warisan nabi. Betul? Lamun eceu dibere warisan sawah jeung pare, moal sawah parena hukul pasti jeung hamana. Nya, geus ngahiji sapaket hamana aya di dinya. Moal parena hukul. Tapi jeung hama. Tah jadi ajengan teh warisan nabi, moal nu ngeunahna hukul pasti jeung nu teu ngeunahna ada hama mah teu ngeunahna. Diam kamu Yanti. Allahumma sholli wa sholli wa barik. Jadi hiji naon? Hiji we terus teu naik-naik. Dua atau nomor dua. Kadua sedekah. Jadi untuk puasa karena ada udur, ada solusi. Nyaeta sedekah. Nungawi Pak Dede, Bu Neneng, Pak Haji mah sumping ka dieu teh teu niat bade ngajual ilmu. Tapi sejak sedekah ilmu mempeng bulan Rajab. Tak ayeuna abdi ka Ceneneng, ka Kang Dede sedekah ilmu, tak engke. Naon aing carangeus ngomongna kene? Oh, sok goreng sangka. Tangke abdi uinnya. Dan ini cuma langsung pikiran nanti kadinya, we. Mun mah teu ngibut ngebut nu kitu ge. Kartos. Waler kartos. Sedekah nah teh tong saminggu sakali Rajab mah. Moal poe we. Da lain bulan Rajab we anger harus moal poe. Ukurkeun jeung kemampuan. Mampuna teh ngan 2000. 2000 we asal moal poe. Mampu 5000. 5000 we. Kartos. Ngali di masjid aya nu keur rame kitunya maraca Yasin malam Senin atau malam Jumat teh. Urang head teu bisa puasa. Aya solusi. Sedekah dahareun. Nyeun bala-bala kehu atau nu babari tahu sebedah. Jeung eta naon? Kontol. Mangga sedekah ya sedekah hajat kitu. Umah poe mampang mampang moal beak harta dipake sedekah. Pak Haji Apip aya jamatan? Iya teh baheula mah dua jamat ngan dua teu lupa kurut breng deui teu dua namaha kadang jadi kilo opat lima kurut deui namaha deui amir aya 87. Ta duit dipake sedekah teh percis jiga jamat dikurung lain beak kadon breng notebook tambah gomprok. Amin. Naon sababna dipake syukuran. Pada untungna syukur teh tinggal ka dieu. Hiji nu aya moal dicokot. Kanikmatan nu aya teh moal dicana. Kadua kadon ditamahan. Nari syukur teh cik. Bahasa babarin kieu syukur teh. Nempatkeun hiji perkara dina tempatna. Cocok sarang kahoyong nu mere nikmat. Nyaeta Gusti Allah. Lamun urang dibere nikmat ku Allah di
pake sesuai jeung kahayong Allah mere nikmat, pasti ku Allah ditamahan. Nu aya mah dicokot. Siga kieu contoh. Padede. Cenderung bahan itu. Padede, contoh ima. Kapaji masihan sajadah, misalnya. Terus tarima, cek padede teh. Padede apip, ya padede masihan sajadah, mere sajadah. Tarima ku abdi itu teh. Ku abdi teh dibawa ka posrona. Amparkeun pake gaplek. Pake judi. Cik padede bungah moal. Moal. Cik padede goblok eta aja aku coba. Dibere ku aing karena dipake gaplek, pake judi. Dah yang mere di aing teu. Ku aing mah aya ge bisa dicokot sih tah. Kitu. Sabab naon? Dibere abdi ku padede cocok sareng kahayang nu mere digunakeunana. Terus pade teh mere sajadah ka abdi ku abdi teh amparkeun der pake tahajud. Der pake wiridan, pake istighfar, pake amparan ya ngaji kieu teh. Cek pade aduh teu sajadah ti urang. Dipake tahajud, dipake ngaji ya Allah. Bunga pade teh aya bahan. Bere deui ku aing sia. Da geuning dipake ngaji cocok jeung kahayang urang. Sajadah nu aya mah dicokot bahkan aya bahan ditambahan. Tah urang ge kitu rezeki ti Allah, kanikmatan ti Allah. Cece gaduh sampean, cece gaduh panangan, cece gaduh lamun. Gaduh sehat dipake ngaji ayeuna. Insyaallah sehatna ditambahan ku Allah. Amin. Kalau Allah teh sehat dipake ngariung ngaji, suku sehat dipake ngaringkah kana ngaji. Resep di ayeuna ge, insyaallah sampeana sehat, kanikmatan kesehatan sampean ditambahan ku Gusti Allah. Aminan, aminan, aminan. Amin. Ya Robban. Amin. Teraskeun. Teraskeun. Jam sabaraha ya? 10 menit deui. Mae we. Teraskeun. Hiji saum, dua katilu istighfar obakeun. Maka aya bahasa ulama Rajab bulan nyeureukeun istighfar, Syaban bulan nyeureukeun shalawat. Margi ayat perintah shalawat lungsur dina Syaban. Ramadan bulan nyeureukeun maos Al-Qur'an. Margi lungsur Al-Qur'an dina sasi Ramadan. Opat. Nyeureukeun doa. Doana anu geus arapal. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Teu make wasil mah kosidana sakitu we mah aslina mah orsinilna. Tawasil makosidana ayat tambahan yasir lana umurana etama tambahan para ulama. Tena naon ditambah eta alus we tidak ada masalah. Kartos atak ari urang mah pernah naon teh ngeunah dilagukeun dilagukeun teh teu bosen jeung sok gampang apal. Baheula ge nya naon teh dilagukeun we kalau baheula mun bapatahan ngaji nya. Terakhirnya kurang lakukan, weh, tuh. Sebarang, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barikna tayeuh aya kertas doa sasi Rajab jeung hartosna jeung nadoman perjalanan Isra Miraj kenging Mama Eyang Cipah Syekh Muhammad Kurdi Mursyid Thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Dong hoyong teu?
Kadang nya aya canakeun uingan mah waka ayeuna. Ngaji heula geus keur. Terakhir nomor 1. 5 we heula. Seueur keneh 165 we hipan acan ka panganten. Kalima maki dawuhan Habib Zain bin Sumait Madinah radhiyallahu ta'ala anhu. Sajelema nu maca Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Sabar. Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Deui. Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. 70 kali selepas isya. Tos salat isya 70 kali. Kulitna moal terak ku seuneu neraka. Jawab atuh. Alhamdulillah. Mumpung Rajab ieu teh, kieu sote Rajab dibacana. Mangpa mumpung baca jangan sampai tertinggal barang. Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Allahumma ighfirli wa tub 'alayya. Allahumma ighfirli warhamni. Hiji puasa, dua sedekah, tilu nyeurkeun istighfar, opat nyeurkeun doa, lima nyeurkeun doa. Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Mun bisa lima anana itu pigawe. Mun teu bisa lima anana atuh sapoin dua poin wae mahnya kedah aya anu di didamel. Tos babrajab tapakeun ayeuna ayeuna lompat ka panganten. Mun tadi tos ngadona. Cayaan. Kali taheun. Tos Neng gelis awewe teh pakaian salakina, salaki pakaian awewena. Ari pakaian teh salah satu fungsina untuk menutupi aurat. Hartina suami harus bisa menutupi kekurangan aib-aib istri. Si istri ge kudu bisa nutupan kekurangan, kesalahan, kelemahan istri. Saling menutupi. Saling non menutupi. Tong sok di beja-beja ka batur eceuk kekurangan salaki. Cukup apal urang. Masalah urang mah kopet. Itu halus itu. Akangnya sarua. Cewek yang buka pemajikan. Masak terang guna. Menawanan datang tengah wirang sorangan. Ngakuk ngakuk nyebutkan kekurangan pemajikan ke batu. Sudah wajib gak boleh kirakan kekurangan sorangan. Saling menutupi. Terus deh lamun hayang rumah tangga langgeng. Harmonis kudu aya kok ngomong naon susi ari manis bukan lain komunikasi ngerasa kita sebelum di bingung kok jadi rumah tangga mah kudu aya ngobrol suami istri teh terus ente nanawan teh musyawarahkeun padedege ngayakeun di acara teh da make musyawarah nyariung ieu teh beres ku musyawarah mah tuh di acara teh ieu teh pan ceuk ceneneng teh ati aang geus awae teh onang keluarga kitu-kitu teh aya ngobrol kitu teh tuliskeun dina buku pihak cedadah
Moga dulur di Bandung sahwae tuliskeun. Kitu teh teh. Eta cenah kamu tuang ka stering di saha? Tuliskeun. Eta cenah hayang aya pangawasan cenah mamah yang sah, abdi mah cenah hayang Salimul Afif Anjasmara. Kumaha cek nya? Abdi mah hayang Buya Simpang. Urang dua nana we, Pa Haji Afif beurangna, Buya Simpang peutingna, pangkitu teteh. Meunang musyawarah. Kumusyawarah mah selesai. Tah nu sok jadi pasea teh kurang ngobrol. Tarabadami eta teh memacu kana papaseaan. Ku ngariung mah ku badami moal aya masalah teh. Seberat apapun dimusyawarahkeun mah sok aya jalan. Ece hayang usaha diniatan ngabantuan salaki ceuteh. Deur ceuteh ngomong weja obrolkeun ya. Kumaha lamun budak hayang ieu eta dagang tiung dagang pusana muslim tapi pia oslen. Hayu kumaha urang? Mancuk salaki teh. Mantap mah dagang kerudung, dagang baju muslimah itu bagus. Mantuan ka batur nutupan orang. Cocok aya mah satuju. Tah aya duit ieu. Tah pake modal. Kan kitu aya musyawarah meuna. Sok aya teu pamajikan berusaha teu bewe jaka salaki. Jawab aya. Aya. Aya kitu. Atak aya lamun uih damal uih naon nya tong sok langsung bobo pan aya salaki teh datang ker we sae geura nya lamun alus mah kumaha sok kacai heula bersih-bersih teh gentos acuk anu santai ge diuk dina kursi. Mah kadieu mah tadi bisa aya kajadian naon sok nyarios bisi butuh bantuan ngobrol we solusi meureun aya bisa ngabantu dibantu terus obrolkeun pangeunah pamajikan teh asa dianak da aya nu salaki teh datang keur tong muturkeun capek da sarua capek Pak Haji komo uih teh jam sabaraha jam 2 peuting jam 3 peuting tunuh naker isuk-isuk. Tapi sok mikir mun pamajikan teh hayang ngobrol jeung salaki teh. Bisi aya pada mikeuna. Nah sakieu mah, neng ka dieu sok tenang bisi aya naon tadi kejadian naon. Oh ya kieu pantesan. Ika subuh pan jadi ngeuna subuh kita keberangan. Ada isa jam 2 jam 3 mah kurang-kurangna mah teh teh. Mending keneh teu sare dipake ngobrol jeung pamajikan ngobrol anu manfaat. Terus henteu. Saya ente mulai ima datang ker datang ker pemajikan dia dianggap gebong weh setuju? Jawab setuju? Sakitu anu kapihatur margi teraskan ku Ustaz Dedi teh acan tawasul teh acan naon tai nama Pak Haji bade masihan doang tadi teh. Mah barudak dibagikeun. Dibantos ku nusanesna Oscar naon. Nu bade ngagentosan fotokopi mangga ditampi ku abdi diangge ka kepentingan di pasantren. Ran di pasantren abdi bayar listrik kukus sabulan teh 5 juta listrik kukusnya. Canu sanesna. Sok barantuan nu aya rezekina. Praktekeun sedekah rajab. Kayak 2.000, 5.000, 10.000, sebarah weh. Itu masih hange, itu nanawan. Nanti boga pikir. Alhamdulillah. Ayo, bebarengan. Cepat ya, bergerak cepat dari depan. So.
Aya dos diungkeun dos panitia. Alhamdulillah. Dana ka dieu. Sok dana sekarang menggalang dana. Kosong. Dipayun. Sok. Mari maca salawat. No, eta. Sok lebetkeun kadinya saya aya. Sok macan we. Allahumma barik lana fi Rajaban wa Sya'bana wa balighna Allah, alaikum, oh yeah.
Lutofai wa ya rahimar rahamai nas'aluka ya rabbi antarhamana rahmatan wasi'ah Allahumma alif bainahuma abdika ariseptian wa ammatika siti sara febriani kama alata baina adama wa hawa'a kama alata baina ibrahima wa sarata kama alata baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijata radhiyallahu anha wa kama alata baina Aliin radhiyallahu anhu wa Fatimata radhiyallahu anha wa kama alata baina qabail Aus wal Khazraj hatta hajaru ilaihim fa asbahna bi ni'matika ikhwana fa innaka qulta wa qawluka al-haq law anfaqta ma fil ardi jami'a ma alata baina qulubihim walakinna Allah alata bainahum Allahumma la taj'al fi qulubina illa lil ladina amanu rabbana innaka rafur rahim Allahumma ansur sultanana wa umara'ana wa wizara'ana wa hukama'ana wa ashratana nasran ajiza da'ima Allahumma tawwil a'marana usrahi adisalana wa nawir qulubana sabit imanana wa wasi' أرزاقنا وأن الخير قربنا وأن الشر بعدنا وقت حوائجنا في الدنيا والآخرة وغفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين الفاتحة فأجينا دهبون تن بري آيات شاري وسنة راس كنمانا بري آينا منامين وكسبات Insyaallah tepang di dalam pertemuan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.